Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalkan wasta abi Teti Nurhayati kelas 10 RPL 3. Kenalkan wasta abi Gina kelas 10 RPL 3. Kenalkan wasta abi Alicia Mayasari kelas 10 RPL 3. Kenalkan nami abdi Robiana Didestana kelas 10 RPL 3. Bade nyarioskeun saali perkawis SMKN Bantar Kalong. SMK Bantar Kalong anu didirikan tahun 2003 anu mangrupi sakola favorit di Tasik Selatan. Seueur fasilitas sareng prestasi di SMK Bantar Kalong parantos kahontal. Ekskuna seueur pisan nyaeta poli, PMR, seni, paskibra sareng seueur deui. SMKN Bantar Kalong ngadidik muridna supaya sopan, disiplin, sareng ngagaduhan prestasi sareng karakter anu sae. Seueur alumni SMKN Bantar Kalong. Parantos jadi jalma anu sukses. Kalayan usaha anu hade. Sareng bakal nalika nuju sakola. Sunda mangrupi bagean tina salah sahijina suku di Indonesia. Aya seueur kasenian sareng tuangan khas Sunda. Contoh kesenian sapertos tari jaipong sareng calung Jawa Barat. Tuangan sapertos lotek sareng karedok. Di Jawa Barat oge seueur tempat wisata. Sapertos Gunung Galunggung, Gunung Papandayan, Kawah Putih sareng seueur deui. Cekap sakia presentasi di kelompok urang. Hapunten tina sadaya kalepatan. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.